Ieu teh aya ieu. Inti aku daek ka beleg deui teh. Ieu wae. Intip dewek. Intip ku dewek. Ah? Enggak belegen duit teh ngeunaan euy. Hei, Kakak beneran ya. Sia deui, sia deui aing mah. Kunaon Ki? Kena bako aing mah. Oh. Kosong teu boga duit wae ngabako ieu mah. Cek naon deui aing mah ah. Loba udud repil atuh repil. Lain teu boga aing bisi pajarkeun sombong aing mah. Deh, deh. Ngeunah keneh ieu sia teh. Sok aya jalan ari kieu teh. Sok teu geunah teh aing mah tentang sia mah. Lain aki mah manuk loba deh ka ih. Alhamdulillah. Goma, hayam, Ngarayu nu kieu mah teh. Aya pokona mah aki-aki beunghar kieu bari sorangan deui. Can gableg pamajikan deui. Aing mah. Ting teu laku, ting kumaha ieu teh. Minta laku si gemoy ge aya ngan aing mah. Lain ieu teh. Boga duit teu. Ah. Aing mah geus katebak. Mah geus takos sia mah. Pasti aya kahayang mah. Biasa ieu aduh. Bako atuh sia begitu. Teu beuki nu kitu mah teu boga duit oge urang mah. Heeh. Mending ngabeuleum rarapen doma alus. Ah, ngaledek teh mah kieu ya. Tapi memang pan ari karesep jelema beda-beda. Minjem ah 200 sih 200. Lain kitu aing mah ti baheula ge ayeuna teh poe naon? Poe Jumaah. Jumaah. Ti baheula ge aing mah cek guru, cek kolot. Poe Jumaah mah tara nginjemkeun duit. Ah, alasan we puguh mah korun aki-aki edan ieu mah. Komo sia mah geus kebiasaan cuk coe cuk coe. Ayeuna mah dibayar buru-buru ku dewek tenang. Ah, Percaya di cekelan tuh tihang dapur tuh percaya mah tungguan. Ada geus runtuh ngaho aing ge. Bako atuh tah. Aing urang ngajual heula itu entong. Ripuh aing Oh, bisa ka batur nginjem aya icuk cole icuk cole ari aki geuninganan icuk cole ngajual entong. Oh, aing loba entong Mantap mah. Dewek mah lah.